Mudayi cikeok. Kedua kada teh cingkeok ke kadulur ge. Nya kubogoh makini tak kubogoh mah euy. Kalau berarti bogoh ka salakina, bogoh ka majikanana salakina teh diduakeun modal. Itu ye lalawara. Jadi sok cepot nah nyingkah sok atuh antara piwasitan ku abdi mangane ngantosan itu antosan segitu aja doakeun sing eleh rayi parantos siap sok bade mawa pakarang mangga bade henteu teu naon anu penting oko pegalan pati seren subredan banting binantengan ayo ready sok ayo ready siap mulai pertandingan antawis Pando dengan Suman. Are you ready? Minggu satu. Siap. Tuh. Nacan keren. Hayo maju Pando. Waduh, hebat aja. Pandang. Iya. Quit. Iya. Waduh, luar biasa Pandang. Duh, tuh sangka eta usik nepi ka kitu. Ya, luar biasa deui. Kade aja poskeun tenang jang. Saha teh awewena teh ngaranna teh? Gandari. Gandari ti Cicadas. Nah, jauh-jauh atuh di Cicadas udah poho deui. Prasa jenar ta eta. Aduh, ngan petang teuing kita we teh euy. Dikawin ge moal balik, yo pertengtang. Eta acuh teh hayang muhar, acuh teh hayang hoyong seguluk lupa hayang atuh. Kadenge ku aing bari tipu da we teh teh. Meuli we kongkorongan jiga emas. Bikeun dek we ngeureun kabeh dibalajakeun. Ulah teh tipu aku mah aing goblok. Teh ka aing teh kajago teuing. Ngamun jae teuing nya si eta. Pandu ampun teuing Pandu hebat eta usik agan manawi teh nyerep eta usik abdi eta Suman ngarontok dicokot buukna teh di dieu we ayo geus heureuy teh kabina-bina tong sok kitu alah
bina-bina teh da ieu Alah. Wah, dibikeun moal awewe Gandari teh. Eta awewe anu ngaran Janari. Aceut. Uguh we dunungan teh atuh da menang 3 awewe teh anu hiji Kunti nalikeun buuk. Kedua Dewi Madrim. Katiluna Janari Gandari lain Janari ya suganeng kan kaopat mah tuh buduk subuh Dewi buduk subuh Aceh wah rayi nyakeun sadaya-daya kaulana kumaha wayahna we Aceh da parantos janji diborohkeun kaula anu eleh nu matak teh oge apa didoakeun ku Aceh teh cing eleh da Aceh mah kitu wae kalau adi teh siapa sih kalancing kaula nu Kakang Panu nuhun teu sangka Aceh bakal menang jodoh heula Aceh nu matak ulah ngarungha teh oge nu matak ulah gede hulu hirup teh bawa pot urang tiluan bawa ka itu tapi nama kaula nu Kakang Panu gelis terus